Kapolres Sumedang ngumajak kamangpulu-pulu tukang beca pikeun sahur babarengan. Eta kegiatan teh mangrupa tarekah Polres nggoning ngaraketkeun diri jeung masyarakat. Lian ti kitu eta hal teh mangrupa salah sahiji lolongkrang keur ngageuing tukang beca sangkan tuhu kana aturan lalu lintas. Minangka tarekah pikeun ngaraketkeun diri jeung masyarakat, Polres Sumedang ngakolakeun sahur babarengan jeung tukang beca di Taman Endog Sumedang. Eta kegiatan teh mangrupa tarekah kapulsian pikeun ngageuing tukang beca sangkan tuhu kana aturan lalu lintas. Sokomo beca mangrupa alat transportasi anu rea diparake ku masyarakat kelas menengah ka handap tur taraman ngabalukarkeun macet di sabudeureun jalan raya. Kapolres Sumedang AKBP Haryoto ngebrehkeun eta ketak teh mangrupa salah sahiji tarekah persuasif anu dilakonan ku Polres Sumedang pikeun ngirut mamang beca sangkan tuhu kana aturan lalu lintas. Kita berikan himbauan-himbauan kan tukang beca jangan sampai nanti pada saat pelaksanaan hari beca kemudian nanti tidak mematuhi aturan lalu lintas gitu kan. Nanti juga bikin macet. Nah, itu yang kita himbau supaya tetap mereka mencari nafkah tapi dengan tetap memperhatikan lalu. Sajroning kitu cik salah seorang tukang beca eta hal teh kajadian anu munggaran diayakeun di Sumedang. Makan sahur bersama sama anggota Kapolri di sini, alhamdulillah gitu, cukup senang sekali gitu. Eta kegiatan ge di Iluan terkurang ti 30 orang tukang beca anu remen nambangan wanci peuting. Eta kegiatan dipiharep mampu ngarojong tukang beca lebah nyiar kipayah kalawan aman bari mentingkeun kasalametan. Sokomorea tukang beca boseh anu robah jadi beca motor. Diki Guntara, Bandung TV.